Sampurasun aturan nujeng patepang palawargi nepangkeun simkuring wasta Gun Nugraha ti wewengkon Kacamatan Cisewu Kabupaten Garut. Sejangiring aub jabung tumalapung dina sayembarang dongeng. Insyaallah simkuring seja nyandak judul dongeng Curug Kilencong. Wilujeng nyakseni. Curug Kilencong teh ayana di wewengkon Kampung Arinem, Desa Cisewu, Kacamatan Cisewu, Kabupaten Garut. Eta curug teh kawilang panggedena di eta wewengkon mah. Sora ngaguruh handaruan. Itu ari disebut Curug Kilencong teh kieu lalakonna. Baheula kira tahun 1700-an di eta wewengkon teh aya hiji jajaka gandang rupana kaset ngalempreng koneng awakna sambada. Loba gadis anu geulis kapincut loba pamajikan batur katarik ati ka pentang asmara kumanehna ti mimiti istri rakyat nepi ka istri camat kabeh katarik ati kumaneh. Pagaweanan unggal poe ngan ngalencong di saung sawah deket eta curug. Bari ngome suling jeung kacapi. Sora suling ngakelik kabawa angin. Nya kusabab kitu eta jajaka teh disebut Kilencong. Seperti waktu harita Kilencong keur cicing di saung aya nu datang hiji awewe geulis tapi geus umuran. Tetela geuning. Eta teh juragan tini istri juragan camat anu ngahaja datang nyamperkeun rek neangan sumber sora suling. Aya pikir saeunaon sumping ka dieu kaula teh katarik ku sora suling ngahaja datang ka dieu. Singkatna carita duanana ngaitkeun tali asih tepi kami ngalakukeun laku lampah anu dilarang ku agama jeung dari gama di eta patempatan. Hiji waktu juragan camat nampi beja ti panyawahna yen bojona gaduh kelakuan seperti kitu ajeuna ngakidir amarahna teu kawadahan. Teras ngempalkeun rahayat breng ngajugjug ka saung tempat cicingna Kilencong. Kilencong sareng juragan tini keluar ti eta saung. Barang kaluar kak ku warga masyarakat duanana dicerak teras ditalian teu antaparah deui. Kilencong sareng juragan tini dialungkeun ka tengah sawah dilelepkeun kana leutak teras luhurna ditinihan ku batu nepi ka maotna. Heuleut sababaraha poe tina tempat dilelepkeunna Kilencong sareng juragan tini kaluar dua lubang anu galede teras ngakulusur ngajugjug kana curug. Nya ti harita eta curug teh disebat Curug Kilencong. Sakitu anu kapihatur lalakon Curug Kilencong. Hapunten anu kasuhun bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.